lil Quran. Kalayan ieu pangkat pamugi diemutkeun. Pangkat dunia mah diemutkeun geunya jadi idaman jeung tujuan teh. Sarjana anu janten kagulan bahkan kamugahan nu janten jalmi umumna. Jadi kapala wisudawan muga-muga aranjeun dicatat ku Allah Subhanahu wa taala selaku kulawarga Allah Subhanahu wa taala. Di muka bumi ieu teu aya hiji pangkat nu berharga kecuali diangkat selaku kulawarga Allah. Mung diamutkeun kapala wisudawan ka hade bisi aranjeun lalawura, bisi aranjeun kurang tulaten dina ngaraksa hafalan aranjeun bisi bisa teu mustahil Allah nyabut tina pangkat tina gelar ahlullah eta ka aranjeun. Jadi muga-muga hafalan aranjeun dugi ka maot cek pariposna ulah aya robahna sapertikeun ayeuna supados pangkat martabat kulawarga Allah abadi dugi ke akhirat. Margi ngapal Quran mah kada istiqomah pisan harusnya. Istiqomah pisan henteu rusuh harusnya, henteu tergesa-gesa sareng henteu lalawara. Sakumari sakitu emutkeun ku aranjeun para wisudawan raksa Al-Qur'an. Hakikatna barkah pitulung Allah Subhanahu wa taala wasilah didikan guru-guru aranjeun. Jadi saur Kyai Haji Maimun Jubera eta ngaraksa hafalan leuwih susah dibandingkeun jeung waktu ngahafalna Al-Qur'an. Insyaallah diusahakeun moal hilap deui leresnya kalayan ngantosan pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sabab mah barangkali di dieu khususna teras-terasan ngadares-daresna. Jadi ulah kawas ajengan baheula zaman singkuring budak baheula ulah nalar Quran ya bisi poho deui apal can disebutkeun bisi poho deui baheula mah kitu kali bajengan baheula rada ngahalangan kana nalar Al-Qur'an teh sabab cenah doraka. Memang ancaman Allah kitu teu aya dosa adaun nabi nu leuwih gede dipintenkeun ka kami kecuali ayat Al-Qur'an nu fungsi dihafal hilap deui nanakeun lalawara teu bisa ngaraksa eta Al-Qur'an. Nah insyaallah para hafid mah moal di ka ditu lurus moal kitu dan maginya darasan teras-terasan. Bahkan Kyai Syaroni di Kudus masihan gamaran sangkan Quran ulah hilap deui anjeunna ngamanatkeun 3 tahun minimal para wisudawan hafid Al-Qur'an ngadaras sadinten sawangi satamatan usahakeun sing meunang 3 tahun terus-terusan. Ya, harus kurang benernya. Bahkan ningali riwayat Mbah Munawwir Jogja nya Bantul anjeunna mukim di Mekah 21 tahun terusnya khusus mempelajari Al-Qur'an kikawit hafaz qiraat masyhurah qiraat sab'ah, qiraat asyarah, tafsir jeung tafsir Al-Qur'an. Anjeunna sateacan uwih ka Jawa bade mukim di Mekahna 3 tahun ngabiasakeun khatam Quran 3 dinten sakali 3 tahun. Tos 3 tahun anjeunna 3 dinten sahotaman ningkat 3 tahun 2 dinten satamatan. Tingkat katilu anjeunna ningkatkeun langkung caket 3 tahun deui we satamatan sadinten harusnya da kitu urang mah Yasin ge poho deui urang mah kulhu ge pajelit komata surat kuliah pajelit we macana teh harusnya da kitu nya. Jadi moga-moga doa ti hadirin sadaya punanak anu tadi disobatan nu ngabinana tahfidzul Quran moga-moga dimanfaatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina tahun 72-an manawi kalepat orientalis barat harita kungsi nyitat Al-Qur'an, nyitat Jabur jeung Injil. Ngananyaka Quran, Injil, Jabur jeung Taurat diselewengkeun harita.
Dina kanyataanana kitab anu tilu tadi Taurat, Zabur, Injil laku di pasaran. Laku. Bikin ka ngabutuhkeun citakan ulang, citakan kadua. Mung citakan Quran unggul nu teu laku hiji-hiji acan. Dan margina kauli ngaku para ahli hafid Quran, eta Quran teh dirobah. Eta Quran teh diselewengkeun tina aslina. Tah ieu gamana. Mawi insyaallah ku para ayana, para ulama, para kiai, para hufal Quran bakal abadi dugi ka poe kiamah mulai sanggup ngarobah. La mubaddila li kalimati wa huwas samiul alim insyaallah. Mawi dorong kurangnya. Moga-moga aya manfaatna moga Allah Subhanahu wa taala kalayan duan sayana moga-moga ieu acara kenging kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La haula wala quwata illa billahil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ki Haji Zauhari Zainal Arifin selaku pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Jalan Singaraja. Prosesi wisuda Hafidz dan bin Nador angkatan kedua Majelis Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum diawali dengan pembacaan surat keputusan pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum tentang nama-nama wisudawan dan wisudawati. Dalam hal ini akan disampaikan oleh yang terhormat pembina Majelis Hufad Miftahul Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat keputusan pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Tonjong Sindang Raja Jamanis Tasikmalaya nomor 05 garing Panitia Wisuda garing Pondok Pesantren Miftahul Ulum garing 9 Romawi garing 2012 tentang nama-nama wisudawan hafidz kedua Masjid Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum tahun 2012 Masehi. Menimbang satu, bahwa dengan telah selesainya para santri dalam menghafal Al-Quran 30 juz bil ghaib di Majlis Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum dipandang perlu adanya upacara wisuda. Dua, bahwa nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini telah memenuhi syarat sebagai peserta wisuda. Mengingat satu, laporan dari Masjid Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum nomor 05 garing sekretaris garing MHMQ garing 8 Romawi garing 2012. Dua, hasil rapat pimpinan dan pengurus Majelis Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum pada tanggal 05 Agustus 2012 memperhatikan, memutuskan, menetapkan. Pertama, keputusan pimpinan Majelis Hufad Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum tentang nama-nama santri yang berhak mengikuti wisuda hafidz kedua tahun 2012. Kedua, nama-nama santri yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini ditetapkan sebagai peserta wisuda hafidz kedua tahun 2012. Ketiga, jika di kemudian hari terdapat kekeliruan dalam keputusan ini, maka akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal dikeluarkan ditetapkan di Miftahul Ulum pada tanggal 15 September 2012. Tertanda pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kiai Haji Ahmad Zauhari Zainal Arifin ditandatangani.
Surat keputusan pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Tonjong Sindang Raja Jamanis Tasikmalaya nomor 06 garing panitia wisuda garing Pondok Pesantren Miftahul Ulum garing 9 Romawi garing 2012 tentang nama-nama wisuda dan khofil Quran bin Nawar kedua Majelis Hufaz Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum 2012 Masehi. Menimbang 1. Bahwa dengan telah selesainya para santri dalam menghafal Al-Quran 30 juz bin Nawar dengan fasih di Majlis Hufaz Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum, dipandang perlu adanya khatmil Quran bin Nawar. 2. Bahwa nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini telah memenuhi syarat sebagai peserta khatmil Quran bin Nawar. Mengingat 1. Laporan dari Masjid Hufaz Miftahul Quran Pondok Pesantren Ulum nomor 05 garing sekretaris garing MHMK garing 8 Romawi garing 2012. 2. Hasil rapat pimpinan dan pengurus Majelis Hufaz Miftahul Quran Pondok Pesantren Miftahul Ulum pada tanggal 05 Agustus 2012 memperhatikan, memutuskan, menetapkan. Pertama, keputusan pimpinan Majelis Pondok Hufaz Miftahul Quran Pesantren Miftahul Ulum tentang nama-nama santri yang berhak mengikuti wisuda khatmil Quran bin Nawar kedua tahun 2012. 2. Nama-nama santri yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini ditetapkan sebagai peserta wisuda khatmil Quran bin Nawar tahun 2012. Ketiga, jika di kemudian terdapat kekeliruan dalam keputusan ini akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Keempat, surat keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal dikeluarkan ditetapkan di Miftahul Ulum pada 15 September 2012. Tertanda pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Ulum Kiai Haji Ahmad Jauhari Zainal Arifin ditandatangani. Sekian akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.